Ada ding Mang Oleh. Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Belilah Oda ding Mang Oleh. Omat euy lamun masih rame kieu kudu jaga jaraknya. Kudu physical distancing sampai jalan. Bandung teh kudu ayeuna teh geus aman-aman. Mun laheng leuwih aman kudu make masker. Omat jaga jarak supaya orang leuwih sehat. Aing teh hayangeun Bandung di lockdown di PSBB deui. Hese ngaladuit. Polresta Bandung mantap.